Saha wae teh nu can kadata. Ku aing teh bisi pajarkeun dulu RT deui, dulu RT deui nu menang bansos teh. Data heula kitu. Nih, akang tugas heula. Tugasan akang. Jangan janda pirang. Naon sakali deui? Alah alah anjing atuh dah heureuy. Apal nya ge akang tugas sebagai RT, tugas nguruskeun warga. Awas ya wani-wani ngaheureuyan rana bisa meuli ampihan. Moal nih, moal akang moal berpaling sakumaha aya nu geulisna oge. Moal nih moal moal di layanan. Kan cinta akang mah bagaikan gunung batu layang yang tinggi, bagaikan sayuran tanpa garam. Pet ah. Yang geus atuh akang erek ngadatan heula nu kabagi bansos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Cuk. Assalamualaikum, Cuk. Waalaikumsalam. Ya naon Pak RT? Sama mana ya? Ya ya. Ieu bade ngadata bansos, si mamah hilap teu kacatetkeun. Si mamahna ka pasar can uih. Nyata satu di kantong heula nya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panas kieu mah sok hayang ngadarulu honta. Boga rokok Dod. Teu boga atuh da pala. Ari si iya si Arif jeung si Alek ka marana ya? Biasana teh si RT cenah. Teh, bade ka mana? Eh, biasa ye erek ngadata nu kenging bansos. Oh gitu. Nya tuh di kantong heula nya. Mangga. Kurang tareak si Alek jeung si Sarip. Ayo atuh. Lek nang melikeun kopi. Di mana tuh tukang rambutan? Huh? Tara biasana maneh yang rambutan. Beli kopi tangkurak lain meuli rambutan. Hese neangna rambutan mah, sia mah suka yang ngaledak wae. Jik bunaya awik we ngangan dagor keun ceulina. Kenaon dua anu digaban motor. Baduk tah ngomong jeung kieu mah kalah hayang ngadagor. Ieu hayang rambutan. Nya ngomong teh ka mana karep. Dot dan neangankeun awi hayang ngadagor kieu. Ke kurang pangneangankeun hayang awi mah. Aji rupa-rupa wae si Sarip. Yang naon eta awi? Keur ngadagor tangkurak maneh. Rambutan di mana? Di dieu mawa tanggal rambutan atuh. Dot cepengan si Alek kurang dagor. Mang atuh enak mang ya enak. Eh, si Neng itu dangdutan tinggi. Cek, ayeuna keur ngedangu aya bantuan bansos. Nanya, sok meunang gitu orang maneh? Tara. Heuh, ingat udah urang ge udah tara meunang gitu teh. Sarua urang ge tara meunang. Kumaha RT mah ngadangu heueuh teh. Heeh, sarata hadol RT na. RT nu ditagol. Oh no. Sariksa lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beneran aya di dieu. Aya naon Pak RT? Ya bade ngadata bansos saha wae di palih dieu anu kenging. Ya aya pendataan bantuan bansos. Alhamdulillah. Iya, ada gini urang kage kabagean. Bansos teh geuningan ieu. Bansos bener. Bansos. Ah, kumaha Pak RT? Tacan kadata palih dieu teh. Sok atuh. Coba dasar Ca Iko. Udah. Nuhun. Tuh. Manawi bantosan naon Pak RT? Biasa sembako sareng Alhamdulillahirabbil alamin. Artosna. Cek bagian cek urang cek. Paling mingguan mungkin nya dibagi. Oh, mohon mohon Pak RT mohon. Cara ka desa lah. Ah, si Pak RT mah sok salah wae dah yang nege ayeuna tingali. Pan datang atuh ceu. Iya teh tadi ngadago eusina, sugan teh ayeuna we dieusian. Tah we aya cai paling di Ah, Pak RT eusian heula. Akbar, subhanallah. Kade Pak tong bohong. Ceu Edo nya. Mohon. Naon eta ieu teh Pak? Ceu Edo sareng saya. Ceu Iko. Ceu Iko. Mohon. Kade Pak RT Ceu Eha mah entong. Da jelemina beunghar, seueur emasna. Ieu dangukeun. Aing milih teh kudu nu kieu lain nu luhur. Beda abi mah teu terang naon abi mah ieu sebatas nyampekeun hungkul. Si Pak RT salah wae. Anu dipilih teh anu teu boga, anu boga mah tong dipilih. Teh ya teu da tos di luhurna tos kitu abi teh da. Si bapak mah ari nu seueur emasna sareng acisna sok didata. Ari abi ya Allah kangge mangsa di dinten ge Pak. Sesah. Jajanan uya jeung jahe. Nya ceu nya, urang mah jelema susah. Sok coda nya KTP na tuh ame sareng cair. Tah kitu atuh sia teh urang meunang. Tah kitu sih Pak RT teh urang nu meunang teh geus meunang ieu. Kakakna. Sabaraha kakakna? Pak RT, sabaraha kakakna? Ya we sareng kopi. Ulah ukur mentaan kakak heuh. Dan sampe urang teh kudu wae ngamodal, meunang hanteu. Heuh, heula. Nya lieur ku neang kakak jeung KTP. Salah kieu eueuh. Pilih teh aya fotokopina, masukna we. Hah? Masukna we ieu di fotokopi. Ayeuna kan palsuna bae. Ya semua. Heuh tuh. Teh heula. Nya bunga, nya keuheul ka batur. Eh, eueuh kakana oge deui. Geus si Pak RT. Tos we tuh. Sok kadeukeun. Ieu we nu asli Pak RT oge. ieu kieu. Nya. Kakana nya sareng kakak ieu teh. Heeh. Anu baheula. Dan kin we antosan we samingguan deui. Jauh teh atuh da ya dibantosan kudu lila. Eh apaan segala rupa ge ceuk kudu pake proses atuh. Oda, meuli. Naon Teuing lila? Pak RT mah pilih kasih. Oda maneh ye nyanak KTP kan itu. Meh. Ah, abi mah hayang engal-engal cair Pak. Bios Nya KTP kin apaan mah meh gampang cair gitu. Terus aya persyaratan mah. Nya nya. Yuk coda nyanak KTP na. Menggal cair. Deung lamun bener eta teh bantuan teh. We KTP. Tah, ieu ngarareh sia nyokot KTP ge. Pak RT. Cair, coda mah KTP ge hese. Awas lamun hese deui cairna. Oke, nemuan we engke di pabrik dipanggil deui nya. Nya atuh nya. Ya, waalaikumsalam Pak RT. Heeh, bansos teh eta mah.